Sim kuring kamari aya nu komen deui. Maca Mang ayeuna mah tara diseksrek teu dibabad. Eta. Ku sim kuring geus diwartoskeun. Dan sim kuring upami ngarit jukut kieu mah. Hese dibabadna wargi. Tulan rada pakereng-kereng sim kuring teh dina komenan. Asapna tuh. Jukut jangkung kieu tuh tingali. Ieu tingali tah. Tuh, jauh pira kuring dibabad. Tuh. Itu di sim kuring mah kamari ge diwartoskeun. Di sim kuring mah eta disebutna teh jukut bayona wargi. Jukut bayona. Soalnya ha make ngarit jukut kieu cenah sim kuring kan ieu ngaritna anjing keneh. Sekitar tabuh 7.30. Janten jukut kieu mah anjing keneh ge garing tuh. Upami usum hujan gitu jukut kieu mah garing deh. Jadi domba oge moal olo-olo gitu kena jukut kieu mah. Cuman jukut kieu mah tong panjang teuing ngaritna. Tuh. Ngan pedah kekurangan mah teu tiasa disekrek wungkul. Teu tiasa dibabad jadi di kieu we kedah rada lami ngaritna gitu nya. Tah gitu warginya, bilih penasaran. Nah tadi seksrek tadi babad wae nya tah kieu jukutna ieu.